Margina palawardi margi menurutkeun numutkeun statistik Indonesia dina taun 2045 teh kurang bakal kenging bonus demografi. Naon hartosna bupati nu disebut bonus demografi teh? Bonus demografi palawardi seueur keneh barudak anu ngorak daripada kolot. 20 tahun kapengker, 50% kol. Nungorana mung 23%. Ending insya Allah. 40 genep, insya Allah dugi ke 52%. Indonesia, esi pendudukna, masyarakat anu masih kene gagah rongkap, perkasa. Sebatana katawi eta na wakilkeun aosan salam basa Sunda sampurasun. Hiji deui. Mang aja tumpak kuda insyaallah. Ya. Mang aja tumpak kuda. Masyaallah. Beres, Pak. Alhamdulillah. Luar biasa.